Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Patepung lawung deui sareng channel Merpatilo. Sareng abe ade surade, sareng opik suropik nu ka mana pinten. Sareng ieu di mau umroh ayeuna dibaturan ku Mang Yundi ya. Ayeuna abi bade nga-review ka unboxing geuning malah. Unboxing pijikan anu ti anak-anak Merpatilo. Si Siwahon, si Gundala, si Arjuna, sareng si Bisma. Tah, ayeuna teh abi teh bade ngalebetkeun cincin anu anak si Gundala. Teh urang cobian. Kita mau masukin cincin atau kelingan ke anak si Gundala yang Merpatilo. Mudah-mudahan masuk. Cobain dulu ya. Sini Mang Yudi. Nah, cobain masukin. Nah, teman-teman, kita mau cobain masukin yang anak yang Gundala. Mau pakai cincin nih, Merpatilo, udah khusus khas. Nih, cobain dulu pelan-pelan, pelan-pelan. Aduh, Mang Yundi, telebat Mang Yundi. Ageng teuing. Ya teh sigana mah lambat 7 harian atau 5 harian. Kaburu ageng. Soalna ieu nyimpen kandangna tempatna anu raoseun gitu. Aya kapanon poean kahaneutan. Muhun ya cepet agengna pan kondisi suasana raoseun. Posisi di luhur, kahaneutan, kaanginan. Dibanding mun aya panon poe enjing-enjing ngaraoseun pan kan awak oge janten kita ageng tapi parabna seueur wae mah masiana. Jadi anakna ukur hiji. Ya mah tos gagal lah intina mah kaluwihan teuing tos ageng teuing ieu mah masihan cincina. Nya paling oge urang cobian anu anak si Arjuna sareng anak si Bisma. Tapi mah beda saalit teu. Ieu ageng, ieu alit. Ieu sami we kitu. Ayeuna urang cobian heula nya teman-teman ayo. Ya orang lebetkeun heula si Gundala anak ka dieu. Ulah murag. Nah, sekarang mau cobain masukin yang anaknya si Arjuna, si kembar Siam. Kembarnya ini agak ini, gak jauh beda. Postur tubuhnya beda, yang kayak anak yang si Bisma yang ini sama ini, gedean ini. Nah, kita mau cobain ini perkiraan saya udah pas sih, soalnya lihat dari kakinya agak kecil, ini juga udah kecil, ini juga kecil. Kita cobain dulu ya. Masukin. Salah Mang Yundi. Aduh, akeh, angel. Pas. Kasih air dikit biar licin. Aduh, agak susah. Entek, cincinnya entek. Entek, masuk. Kasih air lagi. Aduh, Mang Yundi, ya oke, saya Mang Yundi tereh arageng. Ya oke tereh arageng anak si Arjuna oke. Saya sih kena tempatnya ya teh. Tak kira ada hese anak si Arjuna ngelebet cobian wih jadi Mang Yundi. Anak si Arjuna sami si kembar.
Orang cobian. Nice. Asa hese wae Mang Yundi. Kudu dihaneutan ya kulasan Mang Yundi nya. Mang Yundi. Aduh, ya lebet banget teh hese wae Mang Yundi si kertas ageng. Ting cobian Mang Yundi. Set. Astagfirullah. Hei budak, awas budak. Ketika naik senyuman diajar. Budak, awas budak. Aduh. Ya oke kebesaran deui Mang Yundi anu anak Arjuna oge. Cepet ageungna ieu teh, cing ieu cobi hiji deui. Anu ieu cobi hiji deui Mang Yundi. Anu rada alit, anak si Bisma ieu ya. Pemirsa channel Merpatilo, pemirsa channel Merpatilo. Anak si Bisma ya. Sugan sae Merpatilo ulang ngoha tawa ho ulah. Nah, ieu Mang Yundi pantes pas. Tuh Mang Yundi. Aduh, bener Mang Yundi. Tuh, alhamdulillah Mang Yundi. Bismillahirrahmanirrahim. Diam. Alhamdulillah. Teu ieu mah pas Mang Yundi. Kan ieu mah arageung. Tuh ieu Mang Yundi pilih dia mah. Ieu mah arageung. Ku sabab masihan parabna sae kadua tempatna rada rawaseun, sareng punten ieu teh rada kotor. Kanang teh sanes alim ngebersihan abdi teh. Sibuk ieu oge anu si Gundala matak teu lebet teh sibuk teh abdi damelan itu tamah dina hayam, dina ternak hayam mongko ieu teh ka ieukeun katalingakeun. Aya cobi anu ageung. Biasa siga rada. Nah, ayeuna pemirsa urang ngalebetkeun cincin Merpatilo ieu kanu anak si Bisma. Ieu rada ageung tapi sugan lebet lah ieu nyobian. Astagfirullah. Dak, awas dak. Budak. Bader. Cicing dak. Cing Mang Yundi punten mas cek. Aduh, cing Mang Yundi sekedap. Ieu kan Mang Yundi awakna. Bismillahirrahmanirrahim. Mang Yundi ya oge sami. Tuh, pemirsa, alah sahabat channel Merpatilo. Sami ya oge rada hese di ieu teh. Buka sigana mah. Ieu teh efekna teh sigana panginten perkiraan abi sanes pakeun guru tempatna rawaseun, para terus-terusan. Perkiraan abi mah ieu teh bakal lebet alit keneh. Di jero kanang mah ditinggal teh pasti keluarkeun terus arageung. Sigana meninggal situasi rada rawaseun sigana mah ieu teh. Janten kaburu ageng, tami abi aya pada melanu sanes sibuk. Kedah nama 7 hari kapangker ieu terus di kelingan kieu teh. Pami nu anak Gundala mah sigana 10 hari ke tukang sigana mah ya mah. Janten dia mah sigana mah ukur aya hiji anu tiasa nganggo ieu teh. Keling teh anu anak si ieu si Bisma nu pangalitna. Sareng punten bilih aya nu gaduh nami sae pasihan namina saha kang ieu Japati. Nami nu sae kang anak si Bisma mangga, si Arjuna mangga ieu nu dua, sami dua. Ayeuna teh paling anu nyileungleum teh anakna si Yudhistira. Nuju bade nyileungleum. Tuh sakitu wae, sakitu heula. Ngupload videona paling kayak nge-review deh mana aya acara lain deui bade nge-review anu mananya anu pikeun tos ngapung anu anak si Bisma si Bisma pan anakna terus ageung hiji karek kanyaran tos heula atunya sakitu tong hilap pantengin terus channel Merpatilo terus like komen jeung subscribe jangan lupa bagi ke teman-teman kalian semua dadah.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.